maju kalor papat tong anu koneng enetep naregang kagetor jangan-jangan keur ngabupayan panacet keur wasiatkan sore pade dusung meonggo ka asar papat tong anu koneng ibarat teluhur kawahan arek pamitan pada dusun payuyun pematong kajongjonan papatong nukoneng tuteng badai inadit ilditu pamit papatong nukoneng tuteng badai padusun ade payuyun inaditu pamit ragrara dina kariwo mapasrah kanu kawasa bapa bos Jumadi ragrara dina kariwo mapasrah kanu kawasa borang maju kalohor papatong nukoneng entep narigang padoson ade payoyo nanu bager panacen aki ono kerwasiatan sore mengogo ka asar papatong nukoneng ibarat teluhur papa bos Jumadi anu bade hajat anu bager papa bos Jumadi anu bade hajat kapayon mato nukoneng tetembong adai ini tu pamit papatong nukoneng tuteng bodoi papa bos Jumadi sugian toro anu bade hajat anu bagereng ragrere dina kariwe mapasrah kanu kawasa ragrere dina kariwe padusun ade deui mapasrah kanu kawasa borang maju kalohor papatong nukoneng entep narigang kagotor jang-jang nakere ngagupayan panacen berwasiatan sore menggo ka asar papatong nukoneng ibarat teluhur kagotor jang-jang nakere ngagupayan papa bos Jumadi sugian toro anu bager papa tono koneng tetembong doi yang ditu pamit papa tono koneng tetembong doi padusun ade payuyun anu bager ini tu pamit ragrere dina kariwe mapasrah kanu kawasa ragrere dina kariwe mapasrah kanu kawasa borang maju kalohor papatong nukoneng entep narigang kagetar jang-jang nakeur ngagupayan papa bos Jumadi anu bade hajat perwasiatan sore minggu ke asar papa tong anu koneng hibur telur ngawahan arek pamitan papa bos Jumadi anu bade hajat anu bager papa tong anu koneng atu tembong adoi papa bos Jumadi sugiang toro bager
Gelang sifatu gelang.